Selamat siang, wilujeng siang Ki dulur sadayana, baraya sadayana. Sim kuring ayeuna nuju aya di palihan Pamalayan. Ieu tepat di sisi Cileueur. Di palih dieu aya salah satu makom keramat anu insya Allah bakal sim kuring silaturahmi kadinya. Ah, ieu aya nusa rekan-rekan sadayana palih dieu raos pami dikembangkeun dugikeun ka salah sawios ngajantenkeun wisatanya. Mohon nanging jika nama ayeuna mah lebeg ku nu ngaruseup eta ka palih dieu. Ieu aya saungna pantos sayogi oge aya serat hibah tanah. Tah kanggo netepan ogenan aya palih dieu. Aya WC na aya, kanggo susuci kanggo ibak oge aya. Tah ieu para wargi Ki Pawindan Jayadipura Pamalayan Timbang Windu Gunung Kembang. Palih ditu tos aya perum, kita masuk dari jalan provinsi ya. Nah, palih dieu. Nah, di dieu kanggo musala kanggo urang netepan, ieu saung kanggo ngariung. Di dieu aya Jayadipura. Sareng palih dieu aya cai kanggo susuci, kanggo bersih, kanggo wudu, kanggo ibak, oh parantos lengkapnya fasilitasna. Alhamdulillah ieu rekan-rekan budaya setempat anu baris ngamumule hiji makom keramat nu aya. Janten ke urang bakal naik ka palih ditu. Tah ka dieu naik. Nanging kaleresan teu acan aya sasaha di dina para wargi, janten bade ka luhurna sim kuring kedah izin heula salah sawiosna palih ditu. Janten aya di palihan Gunung Kembang sisi Cileueur Pamalayan Timbang Windu. Oh parantos raosnya lengkap saung sareng segala rupina. Ke ngantos heula manawi aya anu tiasa dongkap ka dieu. Disayogikeun oge tempat parkir lumayan luas tah palih dieu tah. Tah aya tangka benda ieu teh yeuh.